Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Nepangkeun Wasta Abdi Wisnu Rahayu. Hapunten aa teteh kumawantun ieu mah mung bade ngadugikeun pepeling indung ku Kidung Sawer. Mangga urang kawitan. Bismillah. Bismillah ngawitan ngidungkeun pepeling diri. Nyimpai rasa pangjurung lagi rabi pangdoa ti ibu keur panganten jalur istri mugi mulus rahayu waluya lahir jeung batin runtut raut sauyunan kacai jadi salawi kadarat jadi salabang ginurang ilahi kasep hidup sing sayo numutkeun pagon Gusti Allah midangunggelna pamagat pupuhu istri kumaha sing hade mawana aku lampah sing nasibun gelis anak king sing tubuh kacarogi sing gumati singkahan aral subaha Esta satia ngabakti ngolah ngatur mata gak hidup menjadi kamu kasepuh ulah cunglaun asa sama hade budi kabaraya sing paweksa turut parentah jeung Nabi Muhammad panutan alam tuladeun anu utami sakitu pepeling indung mugia jadi pamatri tibekeun rumah tangga kunci hirup laki rabi sangkan bagja salamina pamrido maha suci moga Allah ngaijabah rumah tangga masih betah amin ya robbal alamin mugi Gusti nantayungan mur awur artos tadi awur Bolon
Wetan nih kawetan ke jangan mama. Ayah kene mangga di kakalir ke. Paling luhur, ayah kabeh luhur mah kawa. Alah, ayah kene diaurkeun deui cenah mama. Sini, ayah.